Ayeuna diajar bahasa Inggris. Siap, Pak. Maneh kudu fokusnya. Siap. Tong malaweng. Siap. Sip lah. C D Kela ya iya ya aksara topik baca kumaneh. Topik. Topi. Topik make Kopi. topik. Topik. Sip lah. Topik. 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 Kapital E. Kapital E. Kapital B. Kapital B. Kapital C. Kapital C. Kapital D. Kapital D. Nah, ayeuna coba ngapusilan nu ieu nu tadi inget-inget balikan deui ayeuna. Oke. Topik. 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 Mat. Emak. Mat. Mat. Make H. Mat. Topik. Topik. Mat. Mat. Heeh. Wan tambah wan. Wawan. Sina bale goblok. Wan tambah wan. Hiji. Ari sianya deui ye, ieu contona leungeun sia ieu nya. Leungeun nu kiri ditambah kanan jadi panjang. baleg. Tu. Nah, itu tu tambah tu. Tutu. Mulai belet hayang dihantem. Sina baleg. Tu tambah tu. Tu. Maknya tu. Ieu contona ieu kokod jeung cokor sia hijikeun kiri jeung kanan tambahkeun sabaraha kabehna. Opat. Opat teh bahasa Inggrisna naon? Tu. Anjing. Por. Tu dikurang tu. Buru jawab bisa lain kalau hulang-hulang ih. Wan. Lah. Coba pikirku siamanya tuh dikurang tuh jadi wan ih. Monyet siapa? Bisa nage tambahan hungkul. Teu ngarti aing ku sia mah bodoh teh bodoh. Ngaranna ge matematika aya tambah, aya kurang, aya kali, aya bagi. Apal teh sia teh hah anjing. 2 dikurang 2 teh contona nya sia boga kalecinya. 2 siki dicokot 2 siki. Ya contohna ya. Nah, ieu na kokod sia ya tah aya kaleci 2 siki. Dicokot 2 siki tah. Sabaraha ih aing mah. Mana kalecina ge eueuh dah. Nyok. Pan eta teh contoh Jimmy samanya anggap we keur nyekel kaleci atuh. Make curug we. Jauh-jauh kana kaleci. Bisa ngajar teh sia teh. Nah, sia jadi ngajarkeun aing kayak da aing mah kajen teh ngajarkeun ngapung anak Japati daripada ngajarkeun sia malah sorangan we diajar koplah kumaha sia we rek longgeng cukir. Berat sia nya ampun. Heunaheun Cangkel, Pak. nah sia nu cangkeul. Bobogaan urang kadedetkeun, Pak. Ieu. Kudu nama aing nu cangkeul lain sia. Ya, jarang euy aya murid diuk dina punduk guruna atuh sugan we sia kabawa pinter jiga aing. Tapi ieu bobogaan urang kadedetkeun, Pak. Perih ieu urut disunatan ge can garing. Da karasa teuas jeung panas ya aduh. Pan. Pokokna mah tungguan we 10 menit deui soalna ieu ilmu-ilmu dina otak urang teh keur ditransferkeun ka maneh nya maneh tong gerak maneh tahan we cicing nya. Hah? Oke. Anjing. Sia mah hitut di kayak di. Mani melepas kadenya da. Maaf, mani ti iswe minta maaf sia teh diajarkeun sopan teu kukolot. Hah? Maaf, Pak, maaf. Bisa cicing teh tawak. Lilinieun, Pak. Tampang we heueuh kalem sia teh ai aura pibanguseun hungkul sia mah. Ari sia teh lahir suku heula apa hulu heula dani musingkeun kieu anjing ih. Tonggong heula, Pak. Ari Bapak lahir di rumah sakit atau di rumah makan? Naon maksud? Manya. Motor maneh ka mana euy? Motor nu mana lah? Ih, pan harita teh dipangmelikeun motor ku bapak maneh. Ayeuna ka mana motorna? Lah, biasa leungit.
Anjing, leungit nyebut biasa cenah ih. Sia mau unggal tas meuli barang pasti leungit wae. Baik. Lain bae-bae kitu singnya kena duit teh. Da eta meuli motor teh make duit, lain make BPJS jeung eta teh lain duit sia, duit bapak sia. Lah, tenang dah bapak gua mah loba duit ieu. Masing loba duit nana ge da ari lila-lila mah beak. Moal. Bapak urang mah da sultan, usahana loba. Di mana-mana. Aing ge apal bapak sia mah loba usahana ternak jangkrik, ternak jablay, ternak entognya pinter bapak sia mah teu kawas anakna anjing parah anakna mah ih. Aing mah aing ge harita pernah gawe di bapak maneh, ngan aing dipecat gara-gara pas aing keur gawe aing kasarean. Anjing teu ngarti tah aing nepi ka ayeuna pirasa kitu maneh dipecat ih aing mah aneh lah. Apa? Heeh. Tapi ayeuna bapak uing bangkrut kemari ge ngajual imah. Ngagadekeun entog. Sagala we geura ih. Dijual. Hahaha, puas bejakeun ka bapak maneh lamun keur loba duit. Montong sombong kitunya masing sakumaha hasil kerja keras sorangan hasil jadi payah sorangan ge da tetap saeutik ge entong sombongnya masing sakumaha loba duit ge entong da eta mah harta cuma titipan ti Gusti Allah, ti Gusti Allah. Cek saha? Nya cek aing. Sia mah tara sakola agama meureun nya. Emang bapak sok sekolah agama? Aing, Bapak sok sekolah agama teu? nya aing mah jarang. Tapi sia tong nurutan aing, sia kudu leuwih halus ti aing. Da tileletik di urang ku bapak urang tara dititah ngaji. Tapi kalah dititah ngalasuluh marab embe geura. Bapak yang goblok. Da goblok-goblok ge bapak urang eta teh. Bejakeun ke bapak urang cek si Junaid bapak yang goblok gitulah. Jih, nah jadi kieu euy. Memang goblok, gobloknya si Jimmy anjing bakalan peributan ieu mah euy.